Terus naon ge? Langsung Slide selanjutnya. Ayat 3. Oke, Pak. Ayat katilu ke. Sing benar. Siapa? Abi maleungit Tafsir saware. Kemenak RI. Kudu dina PowerPoint bukan? Oh. Pertama, beriman kepada yang gaib. Kah. Asal di berjalan. Kira orang jelaskeun tadi teh mutakin ya. Iya anu menang petunjuk. Saha wae mutakin teh kahiji, saha ge? Oke. Anu ya anu ya. Tadi Sebelumnya masih kayak Orang yang bertakwa, Siapa ya baca? mana? Nah. Orang yang bertakwa anu ieu mah, naon ieu mah Ayat katilu. kawan ketilu. sia. Beriman kana gaib eta. Oh baca sok. Beriman kepada yang gaib. Pangkal iman kepada yang gaib ialah iman kepada Allah Subhanahu wa taala dengekeun. Lain gaib lain. Terus. Pengetahuan tentang yang gaib itu semata-mata berdasar kepada firman-firman dan petunjuk-petunjuknya. Pengadilan. Dalam mencari arti iman, hendaklah kita mengikuti petunjuk Rasul. Terdapat dalam surat Al-Hujurat ayat 15. Untuk itu kita perlu mempelajari sejarah hidup Nabi Muhammad SAW, merenungkan ciptaan Allah, menggunakan akal pikiran dan mempelajari ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Naon Al-Hujurat naon? Wah. Sesungguhnya orang-orang mukmin yang sebenarnya adalah mereka yang beriman kepada Allah dan Rasulnya. Langsung ngetik. Saya bisa disangka Wuhan Kemudian mereka tidak ragu-ragu dan mereka berjihad dengan harta dan jiwanya di jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Nah, Jihad cara lain siapa? jadi orang-orang yang mendapat petunjuk orang mutakin saha? Nu kahiji beriman kepada yang gaib. Jadi secara garis besar gaib teh kabagi dua. Kahiji gaib anu bisa kene terjangkau panca indera, kadua nu henteu. Anu tidak tercapai panca indera teh model jelema nu eueuh, nu teu hadir siga gaib dia mah. Eueuh. Misalkan ieu spidol aya tapi disebutkeun Goib. jadi gaib gitu. Teu kajangkau panca indera tapi aya masih kena bisa mendikeun tah. Ai juri. Dikeun jadi eueuh. Jin goib. Set. Eta mah gaib jeung leungit atuh jangan asep. Jika kunci ge aya nganting di mana? Gaib, gaib. Gaib Leungit eta mah. Oke, sarua. Goib. Siap. Terus aya gaib anu teu bisa dijangkau ku panca indera. Contohna aras. Neraka, surga, neraka, Alam kubur. malaikat, muka itu. Lamun Allah aya dua pendapat. Anu cek hiji Allah termasuk gaib eta, anu tidak bisa dijangkau. Penting ya jeung pulpen. Cek sebagian ulama Allah mah pupus zahir gitu, sangat jelas Allah mah. Dengan ciptaannya, dengan hidayahnya jelas itu dina Asmaul Husna ge aya al-zahiru kan. Allah yang maha jelas gitu. Zahirnya. Apalagi cek orang-orang sufi merasakan bahwa Allah teh deket gitu di urang teh di sekitar orang sehingga mereka ibadah teh nikmat gitu, ngareunah gitu. Asa aya nu maturan gitu. Jika orang bobogohan sorangan jeung bobogohan duaan, bobogohan sorangan juga kumaha. Ngeunah kene mana gitu teh. Bobogohan ge lain sahwat ge. Bobogohan, main sarangan bobogohan. Siap. Yang mencintai dirinya sendiri. Itulah. Kedua. Tah, kayak naon sih? naon? Kok Wes bae ngabodorna teu bodor sih teh. Bodoh. Aing apa dia sih apa nanya naon? Aing apa dia sih apa nanya naon? Ari jodoh gaibna naon coba. Waalaikumsalam jangan Tah, tadi kan disebutkeun nya beberapa spesies gaib. Santos Aji. Eta ngan secara panca indera Allah itu termasuk gaib. Ya, secara panca indera. Nah, tingkat puncak keimanan teh adalah kepada Allah itu. Maha gaibnya. Maha gaib, sang maha. Jadi orang aya beriman ka sodik, beriman ka saha tingkat hiji. Kaluhurna beriman kepada Ayudi meureunnya kaluhurna. Kalituna deui beriman kepada Baperdi. Tah jadi puncak keimanan mah Cipras. ieu ka Allah yang maha gaib gitu.
puncak keimanan Aya jin goibnya. Sama. goib. Anu Balas betul. Ah, cek aja hese-hese si Age punya. Tidak ada yang tahu bentuk jin seperti apa. Eta. Da jin mah Jirimnya. ngajirim lagi lain berbentuk manehna tapi manehna meresinya berbentuk naon. Meresinya diusikeun naon gitu. Cong berat jin atau nu berat angin we. Siap. Ayo mau saya buktikan angin. Si Eng Anjing. Kan sadaya ya set jin baheula teh kan Nabi Adam jeung Siti Hawa. Siti Hawa. Mah hampura lain erek ieu. Oke tadi rasa sikat tilu heuh. Sedikit tilu. So, apalkeun lah sing bener. Pertanyaan anak yuk tulis. Terus langsung lanjut Siti Hawa lagi. anjing fokus langsung. Kedua, melaksanakan sholat. Iqomah as-shalah ialah mengerjakan sholat dengan sempurna. Sempurna segala rukun, syarat, dan ketentuan lainnya secara husu dan terus-menerus setiap hari sesuai dengan yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi di ayat disebutkan wa yuqimuna shalah lain wa yuf'ilu lain wa yaf'alu pan aya fa'ala aya koma ta lamun fa'ala mah mengerjakan koma mah urang teuing ya translasi nu bener naon bahasa Indonesia kan nu paling mendekati mah mendirikan Mendirikan. koma teh Dirikan. tetapi nu dipakena iya Nu pak koma. ya kumu gitu tulis butuh tulisanana euy Baku abet. geus ora Maju ris. ulah kagok Itu. Tuh maju ka payun tadi. nah nu dipilih ya koma ya kumu gitu mendirikan salat dalam artian dengan saukur ritual unggul ari salat mah gitu dengan saukur takbir nebikeun ka atahiyat salam-salam teu gitu tadi kan dijelaskeun syaratna kudu bener kudu bener lebih jauh deui non output tina salat urang ge kudu sesuai gitu. Saya dirupan sapopoe. Heeh, kehidupan sapopoe teh kudu sesuai aja Nahi naon nu mungkar. dibedahkeun gitu. Maksud aku mah Pan salat yang mencegah dari Nah, mungkar. kan salat yang mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Ai salat ongko, korupsi ongko gitu. Oh, mabok Salat ongko. ongko, mabok ongko kan berarti salatnya can bener gitu. Can iqomah salatna gitu. Lamun yaf'alu mah bae mabok oge gitu kasarna mah. Nu penting mah geus salat eta kategorina yaf'alu mengerjakan. Lamun yakumu mendirikan mah ulah gitu. Soalnya mendirikan mah ngadegeun cenah terus naon tiang alih aku teh bener ya. alih bahasana anu pas naon bahasa Indonesia yakumu teh cak apa gitu kan paling mendekati mah mendirikan lah gitu. Output diperhatikan Maksiat terus Aduh. Siapa? Terus. Sholat terus maksiat. Daripada maksiat teh salat. Eta mah perumpamaan ilmu daripada terus tapi mun bisa mah duana nauh. Mana salat Gitu. tadi kan lamun mendirikan mah terus menerus berkesinambungan setiap hari gitu berdasarkan dalil-dalil aya asar, aya subuh, aya lohor gitu. Jadi anu bolong-bolong macan mutakun gitu sabenerna mah. Deum termasuk ke dalam mutakin gitu anu menang hidayah. Mun kasarean Berada itu ge eta mah Kan ge. udah langsung. Coba jika berpuasa Ya. dahar. Hilang non sare atau hilangnya ingatan mah geus teu kataklif deui ku hukum gitu. Anu gelo, anu sare, anu pingsan geus teu kataklif ku hukum. Jadi Allah mah teu ieu gitu, anu diberi ganjaran teh anu sadar kan kamari dibahas dengan kesadaran Kasihan. ibadah teh. Poho jeung mohokeun beda artinya jauh. Nah, sok bebas. Mantap. siap. Terus Jadi kunaon ieu salat termasuk dalam klasifikasi mutakin teh karena salat teh salah sahiji salah sahiji. sanon Ebo. eksistensi orang sebagai muslim teh salat gitu. Tihang. Matakna salat kudu berjamaahkeun.
supaya menunjukkan bahwa orang muslim. Lamun orang teh salat naon cirina orang Islam sok KTP puasa anu apa orang puasa jeung henteu untuk berjamaahnya. Tapi misalkan salat anu menunjukkan orang Islam teh gitu. Ciri eksistensi muslim. Terus diutamakan berjamaah teh supaya si salat tradisi salat teh kitu ti baheulana gitu. Naonnya bahasana kaifiyah. Cara-carana. Lamun orang nempo agama batur misalkan teh aya nu beda ibadahna kieu-kieu kan orang bingung gitu. Tapi ketika orang lain melihat Islam, Islam di daerah mana di negara mana sarua salatna kitu gitu. Soalna naon diberjamaahkeun. Jadi anak urang kadi di kumaha carana salat, masyarakat non muslim apaleun kumaha salat, jadi bisa mengklasifikasikan bahwa Islam umatan yang satu gitu, umatan wahidah. Jadi menghindari dari kerancuan-kerancuan salat lah, misalkan aya nu salat 4 rakaat, sarokaat ka kulon, sarokaat ka wetan, sarokaat ka kidul, muir gitu cenah mah menunjukkan Allah di mana-mana. Eta cirining jelema nu tara berjamaah gitu. Cirining. Lamun salat dibiasakeun berjamaah mah engke teh turun temurun teh kitu da ti dituna kitu salat mah gitu. Eueuh istihadiyah dalam salat kecuali hal-hal anu sunah-sunahna gitu. Euna mah takbir kalituna mah kabeh ge sarua gitu. Jeung salat mah lamun digambarkan kehidupan sapopoe mah absensi gitu lamun tina sakola jeung kuliah mah. Mane rek pinter, rek bodoh, hadir ke kelas mah kudu gitu. Teu bisa orang mah geus pinter moal asup kelas, moal lulus gitu. Meskipun tak aya rusuh misalkan tina 16 kali pertemuan teh rusuh bisa 3 kali alfa atau sakit dengan catatan mengerjakan tugas tah. Di salat ge aya rusuhna bisa kosor lah, bisa dijamak lah gitu. Dengan situasi anu emang mengharuskan seperti itu gitu. Urang tingkat keimanan rek edan, rek urang tukang maksiat, salat mah kudu gitu. Absensi urang ka Allah gitu. Tah, Lamun teh salatnya urang mah lulus gitu gagal geus. Mau bisa UAS. Urang mah bisa UAS, mah bisa UTS, lamun kehadiran kurang di bawah 75% misalkan gitu. Tabri. tah. Kurang kudu kasih situ namanya. Tak urang tara salat, Oh kitu. kalian sarolat. Lo percaya bu mosok. Kalian semua suci kecuali Saya dan Ahok. Siapa terus. Naon deui kai? Nu katiluna cenah. Ketiga, Mutakin teh. menginfakkan sebagian rezeki yang telah dianugerahkan Allah. Rezeki ialah segala sesuatu yang dapat diambil manfaatnya. Menginfakkan sebagian rezeki ialah memberikan sebagian rezeki atau harta yang telah dianugerahkan Allah kepada orang-orang yang telah ditentukan oleh agama. Harta yang akan diinfakkan itu ialah sebagiannya, tidak seluruh harta. Dalam pada itu Allah melarang berlaku kikir dan melarang berlaku boros. Terdapat dalam surat Al-Isra ayat 29, dalam surat Al-Furqan ayat 67, dan dalam surat Al-Baqarah ayat 219. Dijelaskan lagi oleh hadis Rasulullah SAW, sebaik-baik sedekah adalah kelebihan dari kebutuhan pokok. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Anu katilu, anu termasuk mutakin teh ieu tah nu menunaikan infak atau zakat atau sedekah baik nu wajib ataupun nu sunah. Nu wajib mah misalkeun fitrah. Terus teh zakat non 2,5 teh. nu 2 kalimat teh penghasilan Tahunan. heeh Penghasilan. penghasilan. Wah dia. PPH berarti itu. Sama negara, Bos. Erek pertanian, erek pertambangan nu mencapai nisab ataupun aya sebagian madhab mah profesi ge dijakati gitu. Anu memenuhi nisab zakat gitu wajib atau harta temuan Nisab teh no? mencapai Mencukupi. iya non Masuk kriteria. kriteria nisab teh. atau temuan atuh bos. Pemanggi. Masih baik non jeung zakat anu sunnah gitu. Fakir bae. Kemudian sodako, jariah, nu karitulah. Klasifikasi ieu tah terus tadi teh infak jeung sodako tidak boleh seluruh harta. Lain
baiklah dikatakan tidak boleh we heula ada cek Rasul ge. Tapi bukan berarti kumanya sih ngajaskeunana. Alus nama ulah kabeh lah gitu sedekah teh soalna naon? Urang boga tanggungan gitu anu leuwih wajib keluarga lamun teu disedekahan ku urang teu dibiayaan ku urang usaha gitu. Jadi prioritaskeun keluarga nyan puguh mah anak mun pamajikan kaituna keluarga karek sana tah malahan sebagian mah seperti lu maksimal teh. Meskipun di di suatu kasus para sahabat mengimpakan semua hartanya. Teu dilarang ku Rasul ge kunaon da Rasul apa kapasitas ieu keimananna siga kumaha gitu. Matak dilarang teh supaya terjadi patokan ke orang-orang awam atau nu lemah iman. Ini orang kudu KB ngangabeh Lamun kabeh zakatkeun siga kumaha gitu tah. Jadi soak gitu asup Islam teh. Contohnya Abu Bakar ketika maut, Abu Bakar teh khalifah pertama orang pertama yang berijtihad tentang keuangan negara gitu. Ditaripi di aya gaji ke PNS gitu. Zaman Abu Bakar. Bahkan dirina manehanana ge jadi orang teh cenah ngurus negara kan orang teh bisa gawe yang aya maraban anak pamajikan kumaha. Tah Abu Bakar menetapkan bahwa khalifah jakatna gajina sekian, bendahara sekian, kementerian sekian. Tapi ketika Abu Bakar maot si gajina teh teu dipake sama sekali gitu aya keneh gitu. Ya, anu ieu nya apa? Ketika maot dinya disumbangkeun deui gitu. Kas negara gitu. Eta kan di abang sumutnya setengah dibeli. jadi lain haram tapi lebih baik mengikuti standar lah. Urang mah gitu maksimal sepertiga rek sedekah teh gitu. Ini sedekah terbaiknya ke keluarga gitu. Jeung ka orang-orang sekitar lah. Babaturan deket, tetangga gitu. Jeung Allah dalam Quran disebutkeun tadi surat naon kay? Ulah boros jeung ulah koret gitu. kikir. Al-Isra ayat 29. Oh, ayat hiji lah. Isra. Sudah selapanya. Dan janganlah engkau jadikan tanganmu terbelenggu pada lehermu, dan jangan pula engkau terlalu mengulurkannya sangat pemurah, nanti kamu menjadi tercela dan menyesal. Tata sahiji keterangannya urang boros ulah gitu. Ngan koret ge ulah gitu. Jadi mere kudu jeung perhitungan, nahan oge kudu jeung perhitungan gitu. Itulah intina mah. Terus saya lanjut ke poin selanjutnya oke. Anu kaopat Potong. Ya, ya. Oh ayat berarti ayat kaopateun. Tafsir Kemenak RI keempat, beriman kepada kitab-kitab yang telah diturunkannya. Beriman kepada kitab-kitab dan sahifah tersebut berarti beriman pula kepada para rasul yang telah diutus Allah kepada umat-umat yang dahulu dengan tidak membedakan antara seseorang dengan yang lain dari rasul-rasul Allah. Sifat ini akan menimbulkan rasa dalam diri seorang muslim bahwa mereka adalah umat yang satu. Agama mereka adalah satu, agama Islam. Tuhan yang mereka sembah ialah Allah yang Maha Esa, pengasih dan penyayang kepada hamba-hambanya. Sifat ini akan menghilangkan eksklusivisme atau sifat berbeda dalam diri seorang muslim, yaitu meliputi semua sifat sombong, tinggi hati, fanatik golongan, rasa kedaerahan, dan perasaan kebangsaan yang berlebihan. Nah terus anu kaopat anu termasuk mutakin teh orang-orang yang beriman kepada kitab-kitab gitu. Tidak hanya Quran tapi seluruh kitab yang pernah diturunkan oleh Allah. Itu yang menunjukkan bahwa Islam itu merupakan masih kena estafet ketauhidan gitu. Estafet kerisalah ketauhidan gitu. Tidak terputus. Tidak seperti kaum-kaum lain gitu anu mengimani hanya beberapa atau sebagian atau bahkan hiji mengingkari kitab yang lainnya gitu. Misalkan orang Yahudi, orang Nasrani, itu kan tidak mempercayai beberapa kitab sesudahnya. Nah terus tadi teh naon kay supaya non? Mana sih supaya irit dengki hati. Kikir sombong. Meliputi sifat sombong tinggi. Eksklusif. Jadi ulah
ulah beranggapan bahwa Islam itu eksklusif gitu. Islam mah global gitu. Mencakupi. Jadi posisi orang kepada non muslim atau lebih spesifik nah Yahudi Nasrani teh sifatnya teh lain sebagai musuh gitu. Tapi kakak tua yang lupa jalan pulang gitu. Jadi seharusnya nama posisi teh orang teh menyadarkan gitu, berdakwah gitu. Lain memerangi kecuali non untuk hal-hal yang dibolehkan untuk kita melawan gitu. Misalkan ngaganggu nyawa, ngaganggu harta, ngelarang orang beribadah, eta orang kudu ngelawan gitu teman. Dan sekiranya biasa-biasa saja gitu, tidak mengganggu amat, orang tidak ada alasan untuk benci kepada mereka gitu. Maki-maki segala rupa. Tugas orang mah justru dakwah gitu. Sadarkeun manehanana gitu. Lamun tidak mau mengikuti, terserah mereka gitu. Lakum dinukum maliyadin teh di dinya. Saenggeus urang berdakwah karek mane percaya heuk henteu kajeun gitu. Da Islam mah geus jelas. Nu tadi teh la raiba fihi. Terus la ikraha fiddin eueuh paksaan dalam agama Islam mah rek asubeuk henteu kajeun gitu. Tugas urang mah nya syukur dakwah, dibere pencerahan gitu. Lamun can meman keneh keun antepkeun heula teu kudu dipapaksa gitu. Dan dakwah terbaik seperti yang dicontohkan dakwah Rasul kunaon ku akhlak gitu. Kehidupan orang menggembirakan, menyenangkan, tidak mengancam. Kayak gimana lambat laun bakal tertarik sorangan gitu. Lamun orang eksklusif, orang lain bahkan memandang Islam teh nah kitunya gitu. Menyeramkan eksklusif lah, ekstrim ke segala rupa gitu. Jadi beki ngajauh gitu ka orang Islam teh lamun urang posisina memposisikan manehanana sebagai musuh gitu. Bakal beki ngajauh gitu. Jadi lah anggap mereka kakak tertua yang lupa akan jalan pulang gitu. Kakak tua lupa jalan pulang. Bukan kakak tua tinggal lagi. Terus naon deui kai nu terakhir kai? Aya deui teh. Ayat kalimat. Ayat kalimat. Oh tinggal ayat kalimat. Oh ayat kalimat. game. Di acan poin selanjutnya. Masih ayat keempat. Baca ku sipake kabeh geus dikuar ya. Ayat kalimat naon? Ayo bil akhirati hum yuqinun. Beriman kepada adanya hari akhirat. Akhirat lawan dari dunia. Akhirat ialah tempat manusia berada setelah dunia ini lenyap. Beriman akan adanya akhirat ialah benar-benar percaya adanya hidup yang kedua setelah dunia ini berakhir. Orang-orang yang mempunyai sifat yang 5 ini yang lima di atas adalah orang-orang yang mendapat petunjuk dan bimbingan Allah, dan merekalah orang-orang yang akan merasakan hasil iman dan amal mereka di akhirat nanti. Mereka memperoleh keridhaan Allah dan tempat tinggal mereka di akhirat. Di akhirat ialah di surga yang penuh kenikmatan. Di dalamnya mereka menikmati kebahagiaan yang abadi. Mana mau? Ayo saya ada nunggu sih Mas tara beja-beja. Naon naik salah naon kok. Oh iya lamun dibaca deui nyadar teh ieu naon tah. Ieu nyadar teh naon tah nu 5 ieu. Jika gabungan rukun Islam jadi rukun iman. Itu disebut mutakun teh eta gitu tah. Bab kahiji Al-Qur'an setelah Fatihah teh naon? Setelah dibere mukadimah. Terus bab selanjutnya teh ieu gitu tah pokok-pokok. Berarti sekolah muntakir petunjuk. Orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa. Muntakin. Sekali deh nya Al-Quran itu adalah petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Eta maksud urang teh. Orang bertakwa teh naon? Ieu tah di antarana klasifikasina. Mas, Apakah orang yang bertakwa tidak diberi hidayah? Diberi petunjuk mah. Ngan manehna alat keur menggapaina gitu. Mun tadi teh anu bisa ka puncak mah orang-orang yang jag-jag gitu. Meskipun orang anu teu jag-jag ya bisa gitu. Kan kudu jag-jagkeun heula awakna. Dekeutkeun lah orang jeung Allah, buka heula pintu hati orang gitu. Kokotor-kokotor dosa teh bersihan heula gitu. Erek ku zikir, ku talabul ilmi, ku silaturahmi, ku sedekah gitu. Lambat laun kabuka pintu hati nya hidayah teh babari gitu. Tewak. Anu tadina urang nempo cai dengan saukur cai, ketika hati orang bersih mah nempo cai teh
aya sesuatu anu mendapatkan hidayah gitu. Jadi ingat karena non kekayaan alam, orang-orang ngarusak karena cai, dawuh cai urang bisa maot gitu Air misalkan. akhirnya Asep. Heeh, nu ka ditu. Jadi satu fenomena bisa berbagai macam pemikiran gitu berdasarkan kapasitas pemikirannya. Begitupun dengan keimanan, ketakwaan gitu. Bagi orang ada kegen ke Allah, bagi babari orang menang petunjuk yang hidayah gitulah kasar nama. Geus sebenarnya geus. Tinggal nu kali Tinggal dibaca sok, nu terakhir mah tinggal dibaca. Dibaca unggul. Oh, geus? Geus tamat teh. Ulaika non terakhir teh. Mereka itu adalah mereka yang mendapat petunjuk dari Tuhan dan mereka itu orang yang beruntung. Beruntung. Muflihun teh. Lalah. Memperoleh apa yang diharapkan. Bahkan dari bahasa Arab mah aya falahun teh artinya teh petaninya. Aya petani mendapatkan kebahagiaan dari apa yang mereka tanam gitu. Pas panen. Jadi mendapatkan ke sesuatu non privilege dari apa yang diusahakan gitu. Orang mengharapkan hidayah heuk meunang tah eta orang beruntung teh gitu. Urang mengharapkan jagong, nanam jagong terus menang gitu. Teu kuhamat teh naon. Eta orang-orang yang berbahagia. Urang menang sih sesuatu misalkan tadi urang diberi ku sodik jam. Tapi Tidak diharapkan. bukan barang yang diharapkan meskipun barang berharga gitu. Urang mah misalkan karena mah keur butuh beubeul misalkan gitu. Tah eta kurang falah meskipun jam barang yang berharga gitu. Muklis. Nah, orang muflih non kaditu nama orang-orang yang mendapat petunjuk eta gitu mendapatkan kebahagiaan. Itu modern. Ya, sesi tafsir dicukupkan sekian, modern selanjutnya nama sok orang